Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siap ini? Siap. Kacang dulu. Kacang. Jam 1 mah tos dulu. Siap ini? Siap. Insya Allah. Api tos dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Anu kusim kuring dihormat panitia penyelenggara acara Maulid Nabi Muhammad SAW, para tokoh kesepuhan di kampung Sukatani, Desa Karangjaya, para alim ulama, asatidah, ibu bapak sadayana untuk biasa disebutkan hiji-hiji. Mudah-mudahan senantiasa kurang dimuliakan kita tayungan maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Sadeacana sing kuring nyuhunkeun hapunten ka para guru anu aya di samping kanan. Abdi kumawantun haluhur Pak. Hapunten. Kumaha ada diulang lagi ya. Masyaallah. Ya, sanes badai kaguruan sanesnya insyaallah. Mudah-mudahan ya acara sing aya dina karidhoan Allah Subhanahu wa taala. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala ta'ala aidan laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsiran. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullu ummati yadkhuluna jannah illa man aba. Qalu man ya'ba ya Rasulullah man ata'ani dakhala jannah wa man asani faqad aba. Amma ba'du, puji sinaran syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Warena dina wengi ieu urang masih keneh dipasihan kasempatan kasehatan ku Allah Subhanahu wa taala tiasa nyumpingan dina ieu acara. Mudah-mudahan aktivitas urang senantiasa bernilai pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Salawat sinaran salam mudah-mudahan tetap tercurah limpahkeun ka junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka keluargana, sahabat-sahabatna, tabi'in tabi'ut tabi'in oge ka urang sadayana anu tetep terus istiqomah dina ngalaksanakeun risalah-risalahna. Ibu bapak rahimakumullah, sate acan dilajengkeun urang sepakat heula dugi ka tabuh sabaraha Pak pengatur acara belajar. Hah? Ngiringan. Urang sepakat heula sabaraha jam ya? Hah? 2 jam. Kiat ibu 2 jam kiat. Hah? Kiat 2 jam? Siap insyaallah. 2 hiji 38 insyaallah berarti sampai 23. Insyaallah dina ieu kasempatan peringatan Maulid Nabi temana meneladani akhlak, meningkatkan cinta kepada Rasulullah. Alhamdulillah ya, bahwa hari ini kita ada di suasana Maulid Nabi ya, di bulan Rabiul Awal anu galibna di Indonesia mah disebutna teh bulan Maulud ya. Urang Sunda mah sok pinter ngarobah istilah ya.
ai mulud teh asal bahasana mauludayu maulidu mauludan dilempengkeun ku urang Sunda muludan gitu. Gampang ya. Dari muludan teh naon? Mauluda teh kelahiran, memperingati kelahiran. Maulid Nabi berarti memperingati kelahiran Nabi. Harapan cita-citana naon? Supaya bisa nuturkeun jejak langkah Nabi. Ya. Maka diabadikan ku Allah, cek Allah kumaha dina nu tadi diaoskeun ku qori. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh ada dalam diri Rasulullah apa? Uswatun hasanah, suri tauladan pola hidup yang baik. Jadi Rasul teh pola. Ai pola teh contoh. Gening guru lamun rek mere soal ka murid sok aya contona heula. Ya. Maka murid lamun nuturkeun contoh pasti bener jawabanana. Tapi lamun murid henteu nuturkeun contoh pasti salah. Ya. Maka lamun urang hayang bener jawaban di payungan Allah, maka kudu nuturkeun pola anu tos aya. Maka dina ilmu bahasa, dina ilmu baca Al-Quran, dina ilmu qiraat sab'ah, ya, laqad kana lakum fi Rasulillah bisa dibaca uswatun, bisa dibaca iswatun. Kadang orang sok ngadangunya kapungkur mah upami bade maghrib sok nyetel naon kaset di musola teh nya, di masjid sok nyetel kaset ngaji muammar, ya. Maka engke di surga pabalata kaset. Ngajina kaset doang. Aya nu maot raoseun eta nu ngaji Yasin saha ditinggali teh HP. Jelema mah keur ngarobrol. Sugan teh saya Allah ngiraoseun pisan yang ngaji Yasin teh HP. Ke HP pabalata di surga teh jelema mah manteu. Itu. Enak mah zaman praktis. Maka kapungkur mah setiap rek maghribnya kadang sok disetelkeun kaset muammar ngaji dengan lagu yang begitu indah, ya. Kapungkur mah nu teu apal ilmuna, muammar salah maca ya. Kuduna makan uswatun, dia dibaca iswatun. Oh ternyata secara ilmu bahasa, ilmu baca Quran itu boleh. Artinya naon? Bahwa contoh anu dipola anu dicontohkan ke Rasulullah kenaon uswatun sesuatu yang besar, iswatun sesuatu yang kecil. Maka 24 jam kehidupan orang kita teh aya kabeh contohna ti Rasulullah. Aya teh nu dicontohan ku Rasulullah. Timimiti ibu kulem dugikeun ka gudah deui, dugikeun ka kulem deui, aya teh nu dicontohan ku Rasulullah. Ya. Minum dicontohan ku Rasulullah. Hah? Kumaha carana supaya minum dapat pahala? Maka contohnya kumaha, baca bismillah diminum sambil duduk pakai tangan kanan, maka kene pahala. Karena naon anu jadi pahala mah sanes hilang dahagana tetapi caranya. Ya. Maka kunaon Allah ngutus Nabi nepikeun ka 25. Eta teh naon rek nyontoan jelema. Ya. Ku sabab jelema loba nu baradegong. Sampai 25 nabi, datang nabi hiji dibunuh, datang di nabi dibunuh terus. Ya, ku badegong-badegong na jelema. Padahal rek nulungan urang. Ya. Ayeuna pangan kitu, lamun jelema ngajak-ngajak kana kahadean, kadang dipidageuleuh ku batur. Hidup masorangan masing-masing, itu teu ngajak-ngajak batur. Ayo salat, masing-masing we lah. Salat maneh urang. Gitu. Mantap ge lamun maot tong diibakan tuh. Kita hibak sorangan. Ada masing-masing sih diajak salat masing-masing. Ya, lamun maot kita dipandian antep bener. Masing-masing. Ya. Gitu. Jadi contoh pola supaya urang naon, supaya naon
amalan-amalan orang, urusan-urusan orang teh aya pahala. Maka sadar dicontohan ku Rasulullah, ya. Dari mulai makan dikasih contoh, mulai minum dikasih contoh, bahkan mohon maaf sesuatu anu jorok cek batur, ya. Masuk kamar mandi, keluar kamar mandi, bahkan ka nongkrong-nongkrongna dicontoh. Ulah disangka teh dicontohan, ibu-ibu nu di madrasah mah keur alifna apalan ilmu fikih. Kumaha cara nongkrongna Rasulullah? Ayeuna apa henteu nongkrong, bari calik ayeuna mah. Ya. Bahkan hapunten, bahkan ke masjid-masjid hari ini agak ajaran Yahudi Nasrani sudah diamalkan. Cek Rasulullah upami kahampangan teh bari nagupnya sambil jongkok, ayo nama di masjid disediaan tempat kencing berdiri, ya. Di masjid-masjid disediaan tempat kencing berdiri. Padahal cek Rasul kumaha, lamun kahampangan teh bari dicontohan agong Nabi, ya. Saking sempurnanya Islam. Maka lamun orang hayang nuturkeun polana Rasulullah benar-benar kapal. Ulah dipilihan. Ya. Ulah dipilihan. Maka lamun orang hayang benar jawaban di hadapan Allah ikuti pola. Kunaon ayeuna loba nu salah karena henteu ngikuti pola. Garisna dilewat. Maka Rasulullah sebagai pribadi dia uswah, sebagai kepala keluarga dia uswah, sebagai kepala negara dia adalah uswah, contoh. Kunaon ayeuna negara-negara hancur karena naon polana teu dipake. Aya teu ayeuna negara nu maju? Aya teu negara nu maju ayeuna? Teu aya di dinya we teh baheula ge. Ya, Indonesia di dieu napa teu maju-maju. Iya, Malaysia tiba-tiba jadi itu di Malaysia teu maju-maju. Karena kita nuturkeun pola Rasulullah maju. Beliau memimpin di Madinah, tetapi kepemimpinannya sampai ke Syria, sampai ke Syam, sampai ke Palestina, sampai ke Roma, sampai ke Persia, bahkan sampai ke Indonesia. Naon pola nu dipake. Bahkan hapunten ayeuna nu ngabangun masjid teu nganggo pola masjidna Rasulullah. Sanes tina bangunan sanes. Tapi tina pengurusan. Ya. Tina kepengurusan masjid. Masjid itu adalah sentral umat Islam. Ngaji di masjid, musyawarah di masjid, latihan perang di masjid. Nah, sentral kehidupan umat Islam adalah di masjid. Bahkan Rasulullah nyancang tawanan perang di mana? Di masjid. Barulah ketika Rasulullah awal-awal memperjuangkan Islam, ya, terjadi beberapa puluh kali peperangan, dan dalam peperangan itu ada yang namanya tawanan perang. Dicancangnya itu di masjid, di tanggal korma dicancang. Ya. Sehingga naon setiap hari eta tawanan perang ningali aktivitas kaum muslimin. Begitu lohor bila naik ke menara, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bring umat Islam ke masjid salat. Beres ngumpul bubar deui. Ke asar bila ke menara deui, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bring jelema ke masjid deui. Ieu tawanan perang mikir, jelema Islam hidup miskin ya. Indah amat gitu. Kebersamaan anak akhirnya nabu saminggu dicangcang di masjid syahadat ya pola ayeuna nama jelema maling hayang atewak digebugan heula kan ya untung teu dibeuleum mobil jelema ayeuna ku sadis-sadisna newak hayam kapalih ku nu bogana digebugan heula kakeras dibawa ka hansip bawa ka polisi ditahan di penjara ditahan 2 tahun keluar di penjara jadi naon ngerampok bang dan naon di penjara ngahijina jeung naon jadi kumpulkeun di penjara mah dikumpulkeun anu kasus naon wae aya di dinya maka kuburu manehna ditanya bang abang kesini kasus apa eta kamari ngomong kantor Pak Haji tak kayak moal carana kumaha sih bang ge carana tuh tina maling hayam jadi maling ya pola dari pakai maka hancur
sok tinggal ibu-ibu penjara setiap tahun lain lebih kosong ya, bahkan semakin penuh, overload ya, bahkan membebaskan dari tanah kenaun kerenyan penjara deh gitu, karena itu ayah jerana, bahkan ayah lu ketagihan, saya mau meninggal di penjara gawe untuk dahar menang gratis ya, listrik tuh mayar gitu, di imam mah pusing, gedeng-gedeng pemajikan pak beas beha penjara mau orang tinggal sare dahar itu, begitu keluar teh jangan kasus teh penjara deh alhamdulillah gitu. Karena pola dari pakai, maka lamun hayang beres negara pakai pola Muhammad, pakai pola na Rasulullah. Lamun hayang beres masjid pakai pola masjid na Rasulullah. Rasul mah baheula menjadi masjid sentral, Masjid Nabawi, maka dibangun atas dasar takwa. Ya, surat At-Taubah kan jelas bahwa masjid itu harus dibangun atas dasar takwa. Ayo nama sanes, masjid itu dibangun atas dasar passion. Pak gede-gede masjid ngeusi anamu. Ya, itu masjid pak gede-gede, bahkan masjid halus kene direnovasi deui. Gitu. Karena naon? Nyaetkeun anggaran, ya anggaran geus gede ya. Gitu. Jadi siga anggota DPR. Anggaran geus aya, kudu keluar ya, lamun teu keluar engke menang penalti. Anggaran geus keluar, Bu. Lamun teu keluar penalti. Ya. Itu makanya pola Rasulullah makumaha di sekeliling masjid teh kudu makmur itu. Aya jelema ngahulang we, mah kunaon? Pusing kunaon rek usaha bingung naon? Bingung modal. Di masjid mah eta kas 100 juta amang butuh sabaraha juta per modal. Ya. Itu lain muter-muter ke koropa di masjidnya, begitu umat butuh ya hambatan ya. Ini fungsi masjid harus berfungsi sebagaimana fungsi masjid di zaman Rasulullah. Ulah ciga tadi, majelis taklim tidak berfungsi sebagai majelis taklim, tapi hanya sebagai fashion show. Ya, harus berfungsi semuanya. Maka kembali orang memperingati Maulid Nabi setiap tahun bukan hanya sekedar ritual. Tetapi naon bener-bener orang hayang ciga pola Rasulullah. Rasul mampu di masjid di absen. Cara ngabsenna sanes ngabsen seperti di sekolahan sanes. Ya. Maka di Masjid Nabawi itu ada tempat dudukna Umar, tempat dudukna Utsman, tempat dudukna Ali, Tolha, Jubair, semuanya ada tempat duduk masing-masing. Maka lamun salah sahijina teu aya eta kosong, Rasul apal, ka mana Umar teu aya gitu. Bahkan nepikeun ka budak leutik aya tempat dudukna. Nama kan orang ngacak di mana we gitu. Ya. Jadi kudu matuh, Pak. Lamun bapak biasa di pojok lah punah tidak. Ya hayang di pojok kabeh ku masih. Ya. Gitu. Kudu matuh sehingga naon di absen. Bahkan di zaman Rasulullah ketika sholat Isya ditanya, si fulan ka mana teu katingali? Duh kayak Rasulullah tadi mah ayah kan Rasulullah tadi mah cek Rasul kumaha kumpulkan kayu bakar orang belum tak iman itu Pak ya saking naon wajib-wajibna lelaki sholat berjamaah gitu. Kecuali istri mah lebih baik di rumah, tapi lamun mereka masjid ulah di jalan ya, kadang ini pola harus dibentuk. Ya, hari ini terkadang tak seperti kieu. Jadi masjid aya nama, ai baheula mah gitunya abdi kapungkur nuju sok musafir, sok non perjalanan gitunya. Anu diteangan ku musafir naon coba? Masjid. Karena naon neangan hotel mahal. Dengan masjid teh ngadon sare lain salat lagi. Ya, gitu. Aya nama lamun tengah peuting tos isya ge masjid teh tos digembok. Bahkan lain lawanna hungkul ka pager-pageran itu mau berapa kudu ngaluncatan pager itu. Ya. Itu awas ini pola harus dipakai.
Maka orang ngarayakeun Maulid Nabi teh harus betul-betul membekas. Ulangan saukur naon formalitas. Ayeuna nu hadir sabaraha urang di itu. Lamun ge subuh teu pinuh awas. Maka ulah penting-penting ngaji apanya? Ulah penting-penting bersih ke subuh tuh. Ya, gitu. Berhasilnya kita merayakan Maulid Nabi, gitunya. Manakala musola ieu itu terus temuan ku dilebet, maka keluar ya. Terus temuan dilebet. Sampai keluar. Itu, maka tinggalin ke subuh, intip bu, ya. Iya bapak-bapak doain hadir ya, dicatat dah, tandaan. Kalau subuh dah ayat, tanya tuh. Itu. Jadi percuma, ya. Orang setiap tahun terus menghabiskan anggaran di DKM, musola Nurul Iman, ayat 10 juta. Bingung kumaha carana nyakeunnya. Oh, merudan bayar kiai we san itu. Ya. Padahal tong jauh-jauh kiai mah di dieu loba. Nu di dieu berdaya teu kudu jauh-jauh. Ya. Padahal nu di dieu mah geus bosen cenah we ningali tadi beungeutna teh teu ganti-ganti. Yang hiburan atau saya kiai dijadikan hiburan juga. Ya. Masya Allah. Ya. Nah maka mudah-mudahan ya punya dina momentum Maulid Nabi ieu sesuai tema. Ya. Sesuai tema, ingin mengikuti pola kehidupan Rasulullah, meneladani kehidupan Rasulullah, meneladani akhlak Rasulullah. Walaupun Rasulullah sudah dijamin oleh Allah menjadi uswah bagi seluruh manusia, apakah semua manusia mau mengikuti? Ternyata tidak jawabannya. Ya. Karena anu bisa nuturkeun contoh Rasul saha liman kana yarjullaha wal yaumal akhir. Orang yang dia cinta kepada Allah, mengharapkan berjumpa dengan Allah wal yaumal akhir dan hari akhir. Kunaon manehna kangen kana poe akhir? Karena naon digambarkeun ku Allah di poe akhir teh aya surga. Sehingga naon mung lila-lila di dunia teh hayang buru-buru ka akhirat. Sehingga sahabat kapungkur mabuk ketika Rasulullah berteriak hayya 'alal jihad, hayu urang jihad. Eta mah buru-buru. Karena naon apal lamun maut di medan jihad masuk surga tanpa hisab. Ya. Hari ayeuna kumaha jihadna? Ya. Kadang memahami jihad bukan hanya berperang, tetapi jihad itu ketika kita menghadiri majlis taklim, ketika kita pergi ke masjid untuk sholat berjamaah, maka setiap langkahnya bernilai pahala jihad. Hatta yarji, sampai dia kembali ke rumahnya. Ya. Jadi orang ulah sempit mikirnya jihad teh perang, sehingga lamun ngomongkeun jihad teh waduh bahaya ya. Gitu. Jihad itu banyak. Ya. Bahkan kita memberikan nafkah kepada istri, berusaha kita untuk memberikan nafkah keluarga, itu adalah jihad. Asal ikhlas tadi niatna nu bener, diawali dengan basmalah, carana bener. Ya. Jadi ulah sampaikan anu penting mah pamajikan jeung budak dahar celana mah kumaha kewe. Ulah gitu. Karena yang dinilai oleh Allah adalah selain niat juga cara. Ya. Maka orang yang bisa mengikuti pola Rasulullah adalah orang yang dia berharap berjumpa dengan Allah. Maka di surat Al-Kahfi ayat 110. Ya. Jika Allah kumaha syarat lamun hayang papangi jeung Allah. Ya. Man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan sholihan wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Lamun hayang papangi jeung Allah syaratna nu kahiji naon? Amal soleh. Amal soleh teh naon? Amal kahadean. Hade ka batur, hade ka sasama, ngalaksanakeun perintah Allah eta amal soleh. Anu kadua naon? Wala yusyrik bi ibadatihi ahada, ulah musyrik ka Allah dina ibadah. Ya, ahada dengan seorang pun. Urang ngamanaan musyrik, muja gunung, muja kuburan, muja lautan, muja kayu, eta mah musyrik leutik. Aya musyrik anu ageng cek Allah. Dina surat Ar-Rum ayat 31-32, surat ka-30. Cek Allah kumaha munibina ilaihi wattaquhu wa la takunu minal musyrikin. Cek Allah munibina ilaihi, balik anjeun ka Allah, wattaquhu, takwa ka anjeunna, wa aqimis shalah, tegakkeun salat.
wala takunu minal musyrikin, ulah sakali-kali anjeun jadi jalma anu musyrik